jalma teu puasa sa nu gelo. Tah nu gelo meunang teu puasa. Makana lamun isukan di dieu tadi Cicinde Selatan aya jelema beurang-beurang teu puasa, tinggal akurkeun we eta asupna kana golongan nomor sabaraha. Meureunna mah budak leutik keneh mah nyageus jemrosan budak leutik. Meureunna sugan geus kolot ji atuh tingali atuh awakna ge ngora keneh. Asugan eta mah meureunna keur emen, amanya lalaki emen, mencret nu aya meureunna. Nya asugan eta mah naon teh ayeuna jelemana keur gering cikeneh ge motoran. Asugan eta mah lain urang dieu keur perjalanan erek mudik sugan eta mah urang Jakarta arek mudik ka Jawa ye pugu urang Cicinde Selatan. Berarti eta mah gelo. Berarti lamun ece boga salaki ece teu puasa berarti salaki ece gelo. Ece na ge teu puasa. Gelo. Berarti engke lamun urang peuting sarepa gegep-gegep nu gelo keur gegep boga anak lagi anak jelema ce begitu setengah genep sarupaning jab-jab logan kumpul kabeh di meja. Bahkan dina eta waktu aya pelecehan seksual. Naon eta cau dilecehkeun ku ece jeung ku bapa. Porosotkeun, taikeun deui, porosotkeun, taikeun deui ceuk cau arek moal ieu teh urang erakeun diporosotkeun ditaikeun deui. Nya, bahkan nini mah ngomong ka incuna kieu. Cek nini teh jang, naon mak coba di televisi cenah pangneangkankeun ajan nu gelombang rada terehan cenah. Oh nya adan mah jam sakitu kabeh oge magrib mah nek RCTI nek SCTV ge. Makana begitu terek tek yo encan ge dur bala-bala geus beak opa. Hantem es campur, hantem es bulbul, hantem goreng pisang. Jam 7 makin masih kene bak-bak cek salakina kieu. Batur mah begitu duduk isya teh mararangkat ka masjid. Manehna mah di hareupeun imah keur dikeprakan we beuteungna ku incuna make sapu nyere. Nya kamerkaan teh geuningan. Nya ai begitu ka masjid Pak ku sabab balam pertama tarawih apa imamna semangat kene. Kaleresan imamna teh cu anu 100 km per jam teh geuningan. Ya Allahu Akbar sami Allahu liman Allahu Akbar Assalamualaikum Allahu Akbar boroyo ka kaler. Boroyo ka kidul, kopiah kuat haliber, mukena nyaringsak. Nini tiluan ayeuna digotong, manehna karek meunang 4 rakaat setengah borolo teh. Ya, digotong, dibawa balik pan dibopong. Ya, cek anakna mama geuning geus uwi tarawih aing mabok tarawih. Lain mabok tarawih, dahar loba teuing. Kade cek Nabi di antara perkara nu mantak ngurangan karena nilai pahala orang teh adalah ketika orang berbuka berlebihan. Manehna mah bak-bak ujung tarigu jeung endog. Dihareupeun kompor kieu. Nya begitu beres tarawih salakina balik. Asakpan eta salakina karek rek jokot dasar dikeplak leugna entong jeung lebaran. Salakina dibere naon coba nastar nu tutung. Ya, anakna hayang ulaheun entong ujang ieu mah jeung lebaran. Begitu pas datang poe lebaran dijagrageun ta ce nastar nu nyieun nastar ngabelaan teu tarawih teh ya Cak. Eta dijagrageun naskar Allah nu noel acan. Geus saminggu ngajugrug we di dinya ngan leungit 2 siki. Geus 10 poe teh pan ulin teh geuningan salembur urang Cilamaya urang Cicinde masuk ulin teh geuningan ulina teh ka Jakarta. Kusabawa nu kadahar besi kaburu bulukan dibawa tanah starte ulina teh kali itu karagunan ngamprokan uwa tungtung nama nastar teh dilebok ku monyet nya ngabelaan teu taraweh teh didahar ku monyet makana rugi euceul lamun urang taraweh ditukeurkeun ku nastar. Naon sababna man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Sajal manu daek ngahirupkeun peutingan Ramadan ku ibadah ku amal soleh bari dasarna iman jeung ikhlas karena Allah dosa-dosana bakal dihampura ku Allah taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bitiba'in nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Asyhadu an la ilaha illallahul malikul alam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ugliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'du. Penata waktu penghantar acara anu pangpayuna ku pribados dipika hormat mugi aku Allah dimuliakeun al mukarramun kapayuneun sadayana para kasepuhan para pinisepuh nu hadir dina ieu saah baik di tokoh agama tokoh masyarakat bil khusus para asatidil kiram para kiai para ajengan anu hapunten teu tiasa disebat namina satu persatu tapi insyaallah moal ngirangan kana sahormat ta'zim jisim abdi kasadayana bil khusus pun lanceuk pangersa al mukarram Bapak Ustad Estuna Wijaya urang doakeun mantena dina ngabingbing urang ngurus urang ngawawuhkeun urang ka Allah jeung Rasulna lewat ilmu-ilmuna mudah-mudahan mantena terus aya dina sehat wal afiat panjang yuswa hasil sadaya maksad oge teka kantun anu ku pribados dipika hormat tur dimuliakeun sadayana para aparatur pemerintah nu hadir dina ieu saah baik di sipil atanapi ti militerna hapunten teu tiasa disebat jabatana satu persatu tapi insyaallah moal ngirangan kana sahormat ta'zim jisim abdi kasadayana bil khusus kapayuneun ka Bapak RT anu alhamdulillah tadi parantos ngajadi wawakil ti Bapak Lurah anu mana Bapak Lurah urang kirang sehat mudah-mudahan Bapak Lurah urang ku Allah Ta'ala diparindi sehat wal afiat dicandak panyawatna oge teka kantun anu ku pribados dipika hormat tur dimuliakeun AA ketua panitia sareng reng-renganana anu tos berjuang ku tanagana ku pikiranana ku hartana didukung ku masyarakat sadayana sehingga alhamdulillah acara dina ieu wengi dapat terlaksana mudah-mudahan setiap perjuangan para panitia para pemuda demi terlaksanana acara pengajian dina ieu wengi sadayana sing kalebetkeun kana hiji nilai ibadah di payun Allah Ta'ala anu mudah-mudahan kin di yaumil kiamat tiasa ditukeurkeun sareng ridona amin ya Allah ya rabbal oge teu kakantun anu ku pribados dipika hormat para jamaah sadayana ibu-ibu bapak-bapak para pemuda para pemudi nu hadir dina ieu saah anu mudah-mudahan sadayana sing dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sadayana tinggal menghitung ku jari jemari urang sakedap deui urang bade lebet kana sasih anu agung sasih anu barokah nyaeta sasih Ramadan. Anu mana dina sasih Ramadan eta Allah Subhanahu wa taala sangat begitu berkasih sayang ka umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kasih sayang nu ku Allah dihadirkeun dina sasi Ramadan engkin adalah nu kahiji Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun sasi Ramadan ieu sebagai sasi penghapusan dosa terhadap hamba-hambana. Oge sasi Ramadan ieu adalah mangrupakeun sasi nu disadiakeun pikeun ngalipat gandakeun tina setiap kahadean amal-amal nu dipigawe ku nu jadi hamba-hambana. Oge dina sasi Ramadan ieu adalah mangrupakeun sasi anu Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun lawang pintu nu salega-legana tur nutup panto neraka ku sarapet-rapetna. Nu eta kamuliaan ku Allah taala dipasihkeun ka urang pikeun umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana dina ayeuna urang menyongsong tur ayeuna menyambut serta engke urang ngeusi sagala rupana dina sasi Ramadan maka ayeuna urang kedah aya persiapanana. Di antara persiapan urang dina menyambut Ramadan jeung ngeusian engke bulan Ramadan ku ibadah jeung amal soleh supaya berbagai macam kemuliaan nu memang ku Allah dina sasi Ramadan tang tiasa ngaraihna maka kedah aya persiapan. Persiapan nu kahiji adalah persiapan batin urang.
ketika ayeuna urang rek menghadapi nyambut Ramadan tur ngesian ke Ramadan batin urang kudu sing bagus artina persiapan batin teh baguskeun berbagai macam niat nu aya dina hati urang karena aniyah matiyah niat teh kendaraan nu bisa nyampekeun kana naon nu jadi tujuan urang tah di Ramadan teh Allah geus ngeundeun berbagai macam kamuliaan maka pikeun ngaraihna urang kudu mancegkeun niat supaya urang hayang bisa ngaraihna eta naon wae tanu kudu dipancegeun niat nu kudu dihadirkeun dina hate pikeun ayeuna nyambut Ramadan jeung ngeusian ke Ramadan kahiji niatan ku ibu jeung bapa dinu hate niat ya Allah tahun ayeuna abdi niat hayang tiasa full puasa sabulan karena tahun kamari Allah abdi teh puasa eleh 28 poe ya niatkeun supaya bisa full ieu sabulan naon sababna sabab puasa dina sasi Ramadan ieu mangrupakeun hiji kewajiban ti Allah taala anu ketika urang ngalalaikeunna apalagi tepi ka ninggalkeunna tanpa aya udur sara kaasupkeun kana dosa anu gede Imam Zahabi dina kitab Al-Kabairna ngalebetkeun ieu jalma nu ninggalkeun puasa tanpa aya udur sara teh kalebetkeun dosa gede nu ujungna bakal ngahadirkeun siksa nu luar biasa lamun eta jalma tepi ka maotna teu tobat teu ngodoan eta puasa dina riwayat dicaritakeun ibu Nabi kapungkur dicandak ku dua laki-laki anu kasep nu dua laki-laki ieu teh adalah mangrupaan jelmaan malaikat dicandak Nabi ka luhur bukit anu kacida tinggina ketika geus sampai di luhur bukit Nabi ngadangu teriakan jeritan jelema Nabi ayeuna milarian itu suara ti mana jeritan ti mana ternyata ketika Nabi ngabalieur Nabi ninggal aya jalma nu digantung sukuna ka luhur mastakan aya di handap teras eta jalma teh ditakolan mulutna tepi ka hancur mulutna gigina ayeuna caroprok keluar getih anu kacida segerna Nabi naros kadua jalmi anu ieu malaikat teh eta jalma kunaon disiksa samodel kitu maka dijawab tak kedua malaikat nu ngajelma jadi jelema teh cek eta dua malaikat ieu jalma meunang siksa samodel kitu karena waktu di dunia ieu jalma wayah can waktuna dahar geus dahar wayah can waktuna nginum geus nginum artina teu puasa apan bulan puasa mah dahar jeung nginum teh aya waktuna iraha engke di mana geus ditakol bedug diadan dikumandangkeun ajan lamun bahasa pikina mah ayeuna geus surup panon poe maka meunang dina eta waktu urang dahar meunang dina eta waktu urang nginum tapi ti mimiti ayeuna terbit fajar tepi ka encan surup panon poe mah didinya urang diharamkeun dahar diharamkeun nginum tak ieu jalma can wayah dahar can wayah nginum geus dahar geus nginum artina teu puasa tak eta siksa nu ku Allah digambarkeun ka Nabi pikeun jalma naon nu ngalalaikeun ninggalkeun puasa tanpa aya udur sara ya makana niatkeun ayeuna urang taun ayeuna hayang bisa niat full puasa sabulan ya sok sanajan ibu aya babara jalma nu meunang teu puasa hiji jalma anu leutik keneh can baleng meunang teu puasa tapi wajib kolotna ngadidik anakna pikeun puasa muru auladakum bis shalah nya parentahkeun anak-anak aranjeun pikeun migawe shalah di mana nyampe kana umur 7 tahun tak ulama nafsiran lain sekedar salat di jerona termasuk urang wajib selaku orang tua ngadidik anak-anak urang sitah diajar puasa tapi titip ka ibu jeung bapak ulah ngajarkeun puasa satengah poe puasa mah tetep sapoe nya sabab lamun diajarkeun eta budak puasana ayeuna satengah poe maka tepi ka kolot puasana teh ngan satengah poe we nya saperti ayeuna baheula urang keur orok ieu urang teh kunaon lamun salat subuh sok haroream wae karena memang didikan kolot urang ge baheula salah sok lamun ayeuna boga orok jam 4 orok teh hudang nya begitu hudang pan
kumaha cek emana subuh kene nya dijejelkeun we pentil tah nya akhirna budak teh asal subuh hudang cita sare deui asal subuh hudang cita sare deui subuh kene ulah waka hudang subuh kene ujung-ujungna tepi katua bangka subuh teh sare wae naon sababna nya diorok kene geus diajarkeun ulah hudang. Nah, urang oge ka anak urang puasa ulah setengah poe ajarkeun masa poe ngan lamun teu kuat mangga tah teuing anak urang sitah buka tapi kadituna puasa deui supaya naon supaya ngajadi kebiasaan beteungna dibiasakeun puasa supaya engke geus masuk kana usia balik manehna geus biasa ngalaksanakeun eta puasa. Nu kadua meunang teu puasa saha jalma anu geus banget kolot nya geus banget kolot geus teu aya kamampuan puasa teu kunaon teu puasa. Nu katilu meunang jalma teu puasa sa jalma nu gering tapi eceuk geringna lain cek sorangan kudu cek tabib dina kita mah cek dokter. Jadi lamun ayeuna eceuk boga panyakit ya nanya ka dokter pak dokter ayeuna kedeung deui puasa ieu kira-kira urang puasa meunang apa henteu apa nih penyakit abdi geus parah ya emah geus kolonel lain korona sih mah kolonel nya kira-kira ieu puasa ayeuna meunang apaan teh dokter cek dokter kira urang pariksa dipariksa ta urang jejak penyakit urang diagnosan begitu dipariksa wah ibu ini ibu kayaknya nih lambungnya udah sangat parah geus bararolong nya wayahna ibu tahun sekarang mah jangan puasa cek ibu teh yes memang teu niat sih eta mah. Tah lamun memang cek dokter ibu lamun puasa matak mikin parah penyakit urang teu puasa ge teu kunaon. Tapi wajib engke lamun urang sehat ngodoan atawa lamun urang geuringna makin parah urang kenaon fidyah. Sadeui meunang teu puasa nya eta ayeuna jalma anu eukeur head atawa ayeuna men awewe mah. Nya sadeui nu meunang teu puasa awewe anu keur nyusuan atawa keureuneun meunang teu puasa. Terus sadeui meunang nu teu puasa jalma nu keur leuleumpangan nya tapi eta mah nu leuleumpanganna meunang buka soten lamun meme subuh geus mangkat jeung leuleumpangan lain nu deukeut cok lain ayeuna ka Cimol lain ayeuna ka KCP nya anu ngalewati 2 marhala sekitar 80 genep kilo atau 87 kilo teu ceuk teu puasa teu kunaon tapi meme subuh kudu geus mangkat nya nu ka terakhirna meunang jalma teu puasa sa nu gelo tah nu gelo meunang teu puasa makana lamun isukan di dieu tadi Cicinde Selatan aya jelema berang-berang teu puasa tinggal akurkeun we eta asupna kana golongan nomor sabaraha ameureunna nih mah budak leutik keneh mah nyageus jemrosan budak leutik meureunna sugan geus kolot ji atuh tingali atuh awakna ge ngora keneh asugan eta mah meureunna keur emen amanya lalaki emen mencret nu aya meureunna nya asugan eta mah naon teh ayeuna jelemana keur gering cik keneh ge motoran asugan eta mah lain urang dia keur perjalanan erek mudik sugan eta mah urang Jakarta arek mudik ka Jawa ye pugu urang Cicinde Selatan berarti eta mah gelo. Berarti lamun ece boga salaki ece teu puasa berarti salaki ece gelo. Ece na teu puasa. Gelo. Berarti engke lamun urang peuting sare pagegep nu gelo keur kekep. Boga anak lagi anak jelema ceuk. Manya anak nu gelo. Ya, tapi lamun urang sehat aya dina kaayaan mukim apalagi geus balik wajib urang ngalaksanakeun puasa ninggalkeun puasa kaasupkeun dosa gede tapi urang mah bersyukur naon sababna syariat urang mah sangat begitu disesuaikeun jeung kaayaan tubuh urang teu aya syariat nu mantak nyiksa kana diri urang makana disunahkeun supaya urang kuat puasa naon pentingna makan sahur nya ngan disunatkeun sahur teh naon diakhirkeun ulah dugikeun ka kos zaman baheula di abdi duka di Cilam di dieu di Cicinde di abdi mah kolot-kolot baheula yeuh Pak sahur teh jam 2 peuting aya nu jam 1 geus salalaur makana jam 8 teh geus ngawadang nya sahurna peuting teuing nya tah ayeuna mah geus ngaraji haradi rotinan anu mah apal oh sahur teh kudu diakhirkeun lamun subuh 4:30 berarti urang sahur jam baraha jam 4
tong ditinggal sanajan urang kuat. Naon sababna ieu sunnah ti Nabi nu mantak nyampurnakeun kana puasa urang jeung nambahan nilai kana pahala puasa urang. Sok sanajan ayeuna euceul haroream bapak haroream da urang malam luas sehat jag-jag kuat teu sahur oge sahur Pak sanajan seteguk air sepotong korma leg golepak teu guna naon. Nu penting naon aya sahuran terus naon takzilul fitr sunat menyegerakan buka. Sahurna diakhirkeun bukana disegerakeun tapi lain jam 2 nya jadi begitu terek-tek dur adan buru-buru batalan ulah kieu aing mah kuat keneng ke jam 8 haram nya pokona mah ketika geus bedug ditakol adan dikumandangkeun buru-buru batalan tapi urusan ieu mah teu kudu diajarkeun geus hararideng nya komo lamun malam pertama poe puasa mah satengah genep tepan urang geus aprak-aprakan yo neangan sarupaning jajablogan karena biasana urang ya lamun awal-awal cek karunya eta mah kuat nyanggigir kabeh dia urang atuh ngelihan ceu nya heeh tah katingali eta mah ca heeh karunya ke ceu balik meuli koyo ti dia nyeri beuheung nya ya ieu meni luhur teh sih ngana apa bisa kieu ieu mah kursi teh weng meni reuwas tadi hebat budak ngora bawa kursi nu kos kieu ya. Ya, tapi ka mana ngaji teh? Nya, tah euceul urang mah lamun ayeuna awal puasa mah masyaallah sok buka penyakit samar kahayang teh geuning ceu. Ya lamun budak leutik wajar mama neng mah yang bukana jeung sate, jeung sop, jeung bala-bala, jeung es bubul wajar. Budak lah ieu geus tarua bangka. Nya setengah genep eta jeung salakina atau mangkat sorangan ningali bala-bala jeung bala-bala ngeunah ieu. Ningali es campur wah es campur ieu meuli kuat sing burinya ningali es bulbul meuli kalapa meuli nya ayeuna naon apana diborong kabeh begitu satengah genep sarupaning jab-jablogan kumpul kabeh di meja bahkan dina eta waktu aya pelecehan seksual naon eta cau dilecehkeun ku ece jeung ku bapa porosotkeun taikeun deui porosotkeun taikeun deui ceuk cau arek moal ieu teh urang erakeun diporosotkeun ditaikeun deui nya bahkan nini mah ngomong ka incuna kieu cek nini teh jang naon mah coba di televisi cenah pangneangkankeun ajan nu gelombang rada terehan cenah oh nya adan mah jam sakitu kabeh oge magrib mah nek RCTI nek SCTV ge makana begitu terek tek yo encan ge dur bala-bala geus beak opa hantem es campur hantem es bulbul hantem goreng pisang jam 7 makan masih kene bak-bak cek salakina kieu mama geura geusaan itu geus jam 7 batur mah geus sarolat maneh macan magrib acan ya makana kudu ngaji rotinan maksudna kumaha ya maneh mah terang ngaji rotinan cek ustad ge lebih baik keur dahar inget kana salat daripada keur salat inget kana dahar kuat bisa ngadalil dalil jelema gembul eta mah jam 7 leuwih 10 menit karek salat magrib batur mah begitu duduk isya teh mararangkat ka masjid manehna mah dihareupeun imah keur dikeprakan we beuteungna ku incuna make sapu nyere nya kamerkaan teh geuningan nya ai begitu ka masjid Pak ku sabab malam pertama tarawih apan imamna semangat kene kalersan imamna teh cu anu 100 km per jam teh geuningan nya Allahu akbar sami Allahu liman Allahu akbar Assalamualaikum Allahu akbar boroyo ka kaler boroyo ka kidul kopiah kuat haliber mukena nyaringsak nini tiluan ayeuna digotong manehna karek meunang 4 rakaat setengah borolo ya digotong dibawa balik pan dibopong nya cek anakna mama geuning geus uwi tarawih aing mabok tarawih lain mabok tarawih daharna loba teuing kade cek Nabi di antara perkara nu mantak ngurangan kana nilai pahala urang teh adalah ketika urang berbuka berlebihan. Karena cek Nabi dina diri urang teh aya hiji tempat anu dibenci ku Allah Ta'ala naon batni maliin minal halal beteung nu pinuh dieusian ku barang nu halal eta teh beteung dibenduan ku Allah lamun beteungna dibenduan ku Allah berarti jalma anu boga beteungna dibenduan ku Allah maka kade dina pas urang berbuka urang ulah meunang benduna Allah ku gara naon bukana urang ayeuna berlebih-lebihan. Maka Nabi nyontohan ketika buka teh naon Nabi pertama ibu lamun buka teh lain ku cai nya sunahna buka teh awal mah kurutob
aya rutob aya tamer. Air rutob mah non korma anu basah, lamun tamer koma anu rada kering. Lamun ece teu boga korma nu basah jeung nu kering eta teh korma nu sok eta teh nu loba geusikeun teh geuning ceu. Aya keneh teh nu kos kitu. Geuning urang keur zaman baheula mah Pak RT lamun nek buka puasa teh meuli korma di warung di tiiran jiga sate teh geuning. Anu begitu didahat teh kuat mun kuat jiga aya kusik, asa jiga aya teh ucingan geuning ceu. Keur zaman urang balangsak teh geuningan. Ya, apa nama aya korma ajwa, aya korma nabi. Baheula macan apa nu kos kitu nu penting mah korma we. Teuing siki naon eta teh jo nya tah sunat make ayeuna ngadahar korma mun aya mah korma nu rada baseuh lamun teu aya nu kering atawa lamun teu aya urang sunat buka teh ku perkara nu amis nu teu dibeulem ku seuneu nya lamun teu aya nya aya nu dibeulem ku seuneu tapi nu dibeulem ku seuneu teu aya anu ayeuna dibeulem ku seuneu ge teu aya korma teu aya ningal foto uing we eta ge insyaallah manis aja. Manis teh kira-kira ceu mah hatur nuhun pokona nyebut goreng bisul 8 blek teh dia nya tah terus nabi ayeuna nembe ngaleueut teras ngadoa Allahumma lakasumtu atawa dzahabadzom eta mah doa nek nu mana wae nu penting mah pas buka awali kunaon bismillahirrahmanirrahim tah eta sunahna eueuh ieu bekal urang ke Ramadan nya supaya non Ramadan ayeuna leuwih bermakna tibatan Ramadan anu tahun kamari nya jadi niatkeun tahun ayeuna ya Allah abdi niat hayang tiasa full puasa sabulan karena eueuh jalma anu bisa ngalaksanakeun puasa teh ku Allah diberi ganjaran nu luar biasa hiji jalma anu puasa diberi ganjaran anu ganjaranna teu aya nu inengaeun kecuali Allah taala. Sabab cek Nabi dina hadis qudsi Allah taala ngadauhkeun setiap amal anak Adam eta teh keur dirina ila saum kecuali puasa. Fa innahu li wa an azibih puasa mah jeung kaula sorangan nu bakal mere ganjaranna. Teu apal karena ibadah puasa mah kaasupkeun ibadah syirriyah. Naon? Ibadah nu rahasia nu teu bisa dipeunteun ku sesama urang. Beda jeung ibadah nu sajen mah urang bisa ngareka-reka meunteun lah ka sasama urang puasa mah teu bisa nya boro-boro ieu jelema ibadahna husu apa henteu jelema ieu puasa apa henteu ge teu bisa dicirikeun sugan eta mah puasana bener euy naon si nyiduh wae buah-buahkeun sariawan atawa ayeuna budak ngora nyanggeyeng beda kakarak puasa teh si Ahmad teh nu tadi teh dikolek tobat anu ke bulan puasa paeh teh geuningan nya untung sieun paeh paur tadi untung disebutkeun maot pada hama sebeuting teh tatulus tobatna mun aing puasa paeh meureun nyangkeng we kieu ye belum tentu jalma nu nyanggereng wae eta puasana husu atawa bener buah-buah geus teu boga duit perak-perak acan jaba ayeuna geus dicabut BLTO paneuleus kieu we nya eta nyirikeun puasana ge urang hese komo-komo ibadah puasana eta jalma nya beda jeung ibadah nu sejen mah bisa ditingali ku urang bisa direken salat urang saeutik loba bisa meunteun oh eta jalma salatna husu non katingali takbir da kuat ngegeleger nya aing di imah tungtung kadengean nya takbirna ge sadek ku aing tadi katingali kuat jiga rek gelut padahal aja nu takbir teh kieu Allahu Akbar teknik di jeung asing ya bahkan ge urang makan Allahu Akbar manehna mah ceu ku hayang husu eta salat takbir kieu Allahu Akbar kuat make bau biasa we atuh Allahu Akbar ya bahkan ucu urang apa namun salat ceu maca Al-Fatihah maca surat manehna mah ku hayang-hayangna full salat kuat make hadis Nabi ucu geus beak hadis ngaji kuat make undang-undang dasar negara ya jelema gerakanna bisa katingali salat mah rukuna sujudna oh katingali rapi bisa ngareken urang tapi puasa kumaha ngarekenna ayeuna ibadah haji wah setengah lembur ucu nganterkeun apal kabeh nya ibadah kan urang lamun anu rek hajian osok dikanterkeun cara eueuh osok nya tapi kagencet da kol buntung urang mah pan nya tapi ka ngadoang Gusti unggal taun teh abdi teh nganterkeun iraha atuh rek dianterkeun ngan tapi kitu doang ngomongna modal dianterkeun ka kuburan ulah sok saomong-omongna ceu
nya tah urang teh pan kuat ibu-ibu mah kuat kadengek komo zaman baheula mah di abdi lamun nganterkeun hajian teh numpak kol buntu terus numpak eta teh mobil angkot geuning tadi luhurna tungan dan speaker teh geuningan nya salat tuluy ini geus ngap da kagencet kudu ngora salembur nyahoeun kabeh ayeuna ibadah zakat di Jawa nya pangarsa di Jawa mah kubeung hareubeung jelema ngabagi zakat teh kuat sadesa kuat 3 desa jelema dijajarkeun make polisi make tentara biasa make awi di palang-palang dibagi pantah aya nu 20.000 nu gocap ngeluarkeun zakat teh sekali katingali tang ngeluarkeun zakatna tapi ibadah puasa rek kumaha nyombongkeunan kusabab ibadah puasa mah ibadah syir maka Allah taala nu nyalira engke mere pahalana nu kadua jalma anu puasa bakal menangkeun ayeuna 2 kabungah bungah kahiji adalah ketika ingdal iftar ketika berbuka apan ketika buka Pak tidak ada perkara yang sangat indah di bulan Ramadan itu kecuali kumandang azan dina waktu maghrib rek nu adana sahawe poe ngeunah nya paneta ketika buka teh alhamdulillah luar biasa bungahna nu kadua jalma nu puasa bakal menangkeun kabungah ketika engke tepang sareng pangeranna nya eta Allah taala tadi dibere ganjaran anu luar biasa nu katilu jalma anu puasa ku Allah subhanahu wa ta'ala eta jalma disadiakeun tempat engke di akhirat hiji panto nu disebut babur royan layad hulu anu teu asup kana eta ayeuna panto illa as-shaimun kecuali jalma-jalma anu puasa waktu di dunia jadi Pak engke urang asup ka sorga teh aya pantona masing-masing aya panto salat panto zakat panto haji aya oge panto puasa saha nu bakal asup ka eta panto nya eta jalma-jalma nu waktu di dunia mampu puasa maka niatkeun nu kahiji niat urang naon taun ayeuna hayang tiasa full puasa sabulan nu kadua niat nu kurang kedah dihadirkeun ya Allah abdi niat taun ayeuna abdi hayang tiasa full taraweh sabulan ya karena di antara sunnah Nabi anu sangat dianjurkeun dipigawe ku urang dina ayeuna bulan Ramadan teh ngahidupkeun peutingan-peutingan Ramadan ku ibadah. Salah satu ibadah peuting Ramadan teh naon di urang mah salat tarawih. Kana taun kamari Allah abdi eleh tarawih teh 25 poe. Nya pan di urang mah awal-awal doang tarawih teh. Yo di abdi pangarsa lamun awal tarawih yo pang semangatna ibu-ibu. Ku semangat-semangatna sajadahna geus aya jelema teuing di mana kene. Da sieun teu kabagian tempat teh geuning sarua teh di dieu. Tapi alhamdulillah eta unggal peuting jamaah teh aya kemajuan. Biki maju we nyisa sajajar satengah. Nya komo geus tanggal 20 ka ditu mah geus teu inget hayang tarawih. Komo ibu-ibu mah lamun ayeuna tukang nastar mah geus teu inget tarawih mah naon sabada inget pesenan nya nastarnya kue eta teh naon teh salju putri malu kuningnya begitu pas tek tarawih teh salakina mama tek tarawih moal loba pesenan bari nage urang ge nek nyeun kue apan engke jeung lebaran mangkat salakina mah tarawih manehna mah bak-bak jeung tarigu jeung endog dihareupeun kompor kieu nya begitu beres tarawih salakina balik asakpan eta salakina karek rek jokot dasar dikeplak leuna entong jeung lebaran salakina dibere naon coba nastar nu tutung nya anakna hayang ulaheun entong ujang ieu mah jeung lebaran begitu pas datang poe lebaran dijagrageun ta ce nastar nu nyieun nastar ngabelaan teu tarawih teh ya ca eta dijagrageun nastar Allah nu noel acan geus saminggu ngajugrug we di dinya ngan leungit 2 siki geus 10 poe teh pan ulin teh geuningan salembur urang Cilamaya urang Cicineu masuk ulin teh geuningan ulina teh ka Jakarta kusabab nu kadahar besi kaburu bulukan dibawa tanah nastar teh ulina teh ka ditu Karagunan ngamprokan uwa tungtung nama nastar teh dilebok ku monyet nya ngabelaan teu tarawih teh di dahar ku monyet makana rugi euceul lamun urang tarawih ditukeurkeun ku nastar naon sababna man qoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi sajal manu daek ngahirupkeun peutingan Ramadan ku ibadah ku amal soleh
bari dasarna iman jeung ikhlas karena Allah, dosa-dosana bakal dihampura ku Allah taala. Maka niatkeun Bu, tahun ayeuna urang hayang bisa tamat ayeuna taraweh kul ayeuna sabulan. Oke, pentingna Ibu hiasi naon ku salat sunat nya, salat witir tangke terakhir. Pan urang mah witir teh amprokna bulan Ramadan doang heueuh. Henteu amprok Ramadan mah urang mah tarawitir. Nya kitu ge lamun taraweh, nya lamun taraweh mah nya henteu we witir. Nya sunat ceuk sabab naon? Petingan-petingan Ramadan teh adalah petingan ayeuna naon? Mustajabah doa. Makana ece lamun hudang ti heula lamun peuting ece anu sok hudang ti heula saha? Nu sok hudang ti heula ibu apa bapak? Hah? Ibu-ibu. Oh di abdi mah nu sok hudang ti heula teh bapak-bapak da. Engke karek ngahudangkeun ibu-ibu. Oh di dieu mah ibu-ibu hudang ti heula teh. Berarti urang dieu mah ibu-ibuna gararto dieu mah. Jararagoan. Di uing mah boro-boro hudang ti heula dihudangkeun ge kalah ngambek nu kitu wae bapak siamah cenah. Nya kos goblok duit wae meuni kudu di duitan wae alabatan jablay. Ciberes. Ya, apaan tempat jablay teh ya lamun dirudut ti kidul ya, Cek. Kali Asin. Ciberes. Ya, Cikijing. Kabeh dituna ya Jarak Kosta Tegal Dana Sisiragasi ameh babaring ngopiakeunana. Karawangna Kalen Padan betok mati ya, tapi nu rada aralus mah ce di Jarak Kosta rada alus. Nya we mah apa aja kaprak-kaprakan wae ce. Ya, tah eueuh lamun udang teu heula eueuh terus ayeuna ngambil air wudu ya memeh masak sahur. Nya ece ayeuna salat tahajud 2 rakaat beres salat tahajud 2 rakaat hudangkeun salaki Kang ieu malam mustajabah doa petingan-petingan Ramadan urang penta da Allah teh geus mere penawaran ka urang boro-boro dina Ramadan dina setiap peuting nagepan Allah teh ngadauh sahajal manu boga hajat boga pangabutuh menta dina ieu waktu sulus lain seperti lu peuting maka ku kami bakal dicumponon jadi kahayangna hayu urang cokot ieu penawaran ti Allah taala. Hudang lalakina salat tah ngadoa babarengan salaki jeung pamajikan salaki pamajikan eta dirahmat ku Allah taala ku sabab dirahmat ku Allah apalagi ngadoana di sasi Ramadan doana diijabah ku Allah taala nya makana eueuh peutingan-peutingan Ramadan ulah terlewat hanya sekedar dipakai masak. Bapak-bapak ge ulah langsung hudang dahar tapi ayeuna mah begitu hudang urang ayeuna mun mandi heula mun teu mandi langsung ngambil air wudu bebersih naon laksanakeun salat sunat ngadoa ka Allah taala naon sababna peutingan-peutingan Ramadan teh peutingan mustajabah doa. Jadi nu kadua niatkeun dina hate urang ayeuna nyongsong nyambut Ramadan naon niat hayang bisa full sabulan ngalaksanakeun qiyamul lail. Nu katilu niatkeun dina hati urang tahun ayeuna ya Allah abdi niat hayang tiasa hatam ieu Al-Qur'anul Karim nya karena bulan Ramadan teh bulan diturunkeun Quran urang disunahkeun seueur kudu loba maca Quran karena tahun kamari ya Allah abdi teh nembe 2,5 juta geus-geusan da kaboro tadi teh tah loba pesenan nastar jeung gorengan nya ayeuna mah kudu niat bisa hatam Quran nya ekela ieu Quran raya keneh eueuh ye nya sabab lamun beusi geus poho nunda Quran pan urang mah Quran teh ditundana di mana di luhur erang-erang di luhur lomari irah dibacana isukan lamun nini jeung akina modar karek dibaca diturunkeun dibaca Yasin geus 7 poena mah anya ditunda we deh ka luhur deui nya jadi Allah nu paeh mah teu dibuka-buka eta Quran teh. Bahkan Quran geus rarabet ge tara hayang ngaganti ya mun tas soek buru-buru ka pasar meuli nu anyap lamun tiung ayeuna geus buleuheu warnana buru-buru ganti tapi Quran mah ya Quran geus sararoek geus eueuh sampulan ge tara hayang ngaganti padahal ece engke anu bakal nyapaatan urang di akhirat teh naon salah satuna adalah Al-Qur'anul Karim. Ieu mah sakalian anakna nya pindah ke Quran ti Iqra mamah cek Pak Ustad ujang sita meuli Quran geus pindah ayeuna ka Quran ti Juz Amma nya aya teu mamah encisna lah kudu meuli Quran tuh aya Quran urut bapa maneh di mana mah di luhur lomari begitu dicokot teh cuk geus sararoek mamah sararoek lakban we
Julakban ku anakna. Burit teh pan ngaji. Begitu ngaji jam asar, jam 5 teh balik, begitu balik. Cok cenah bejana geus ka Quran. Coba tadi ngaji jeung Pak Ustad tepi ka mana? Tepi ka dua alam, Mak. Dua alam. Maksudna kumaha dua alam? Heuh, ti alam taro nyambung ka alam nasro. Apa dilakban Quran eueuh? Ya, nyambung ngaji ku tepi ka dua alam. Ya, ya kade urang makana ya ce. Di antara persiapan Ramadan teh eta persiapan batin nya oge persiapan dohir. Naon? Eta alat-alat perkara nu nunjang keur ibadah dina sasi Ramadan siapkeun ti ayeuna. Salah satuna naon? Quran. Quran lemari turunkeun memeh Ramadan ya nu lemari keluarkeun bersihan ku urang. Urang teh ngomong ka Quran hampura Quran tahun kamari 11 bulan ka tukang urang teh teu boga hubungan nu hade jeung maneh. Ayeuna rek datang Ramadan ayeuna urang rek memperbaiki hubungan jeung maneh. Artina naon? Urang rek maca deui kana eta Al-Qur'an. Pan 11 bulan ka tukang teh urang teh teu boga hubungan nu hade jeung Quran teh. Nya ditunda we na Quran. Nya ditinggalikeun we. Da urang 11 bulan ayeuna mah sibuk da eta we jeung HP apa. Barangsaan meureunnya engke di akhirat nu bakal nyapatan teh Samsung meureunna. Nya atawa ayeuna Mito nya komo Oppo mah murah. Oppo eta mah HP urang Jawa eueuh Oppo mah. Nya moal nu bakal nyapatan mah naon Quran. Tapi Quran bakal nyapatan ka urang li ashabi pikeun sahabatna. Sahabat Quran teh nyaeta jalma nu ayeuna sok lisana baseuh kana eta maca Al-Qur'anul Karim. Nya makana ceuk mun bisa masa poe teh meunang 5 juz 3 juz. Nya lamun batur mah unggal poe teh sapoe anu 5 juz anu 10 juz. Urang ge meunang 4 juz. Juz tomat, juz alpukat. Urang mah lain ngahatamkeun juz Quran, ngahatamkeun juz buah-buahan urang mah. Ya, maka ada niatkeun naon? Sabab lamun euceut teu niat masang niat ti awal Ramadan, maka engke Quran teh ngan sakasampeurna we. Nya, sakalian bisa hatamna Qur'anna direjeng. Nek nanya ka urang di aya teu nu sok ngarejeng Quran. Aya teu di sok ngarejeng Quran. Hah? Eta teh anu maca sajuj ewang teh geuningan. Maneh satengah juz, maneh satengah juta nu kitu teh ngaranna ngarejeng Quran. Bisa hatam Quran direjeng nyakeun bae tapi itu ge aya maca Quran. Tapi tahun ayeuna mah ulah sekedar ngilu tadarus bersama tapi di imah ge urang kudu boga hanca bahkan mun bisa mah tepi ka tamat. Imam Syafi'i mah pan bulan Ramadan teh 60 kali tahatam Quran sabulan teh. Urang mah geus muapi moaleun moal teu kabeungetan saeutik-eutik kacaan. Ya, atau minimal sekali atau hatam. Naon sababna? Nabi ditanya, ya Rasul amal naon nu paling sae? Dijawab ku Nabi al-hal wal murtahal. Amal nu paling hade teh al-hal wal murtahal. Naon al-hal wal murtahal teh? Nya eta jalma nu migawe kahadean geus beres di awal deui. Artina jalma nu bisa hatam Quran, geus Quran hatam dimulai deui. Ya, bahkan ketika ibu jeung bapak bisa hatam Quran doa urang dibarengan ku 100.000 malaikat. Ya, makana urang ye kudu bisa boga target tahun ayeuna hayang bisa hatam Quran. Da urang teh sedih Pak lamun jujur mah ye. Setiap imah ayeuna hampir rata-rata jelema baroga HP. Indungna, bapana, anak nu lalaki, anak nu awewe, hata incuna boga. Tapi lamun ditanya boga teu Quran masing-masing lolobana insyaallah teu bararoga. Kuduna mah bapak boga Quran warna hejo nu sok dibaca unggal poe, ibu nu warna koneng nu sok dibaca unggal poe, anak ibu anu warna ayeuna silver teh nu dibaca unggal poe, nu hiji deui warnana hejo nu dibaca unggal poe, tapi teu aya. Kuduna bacaan jalma muslim teh eta. Tapi ayeuna mah urang kan ti mimiti hudang sare tepi ka sare deui nu dibaca teh naon? HP, isuk HP, burang HP, burit HP. Tadi gerek kaji teh ibu-ibu nyariin status heula. OTW Razaban. Gek we diuk di dieu, ganti statusna di sini dulu. Mulai we wing ceramah dipoto ke calangap. Ganti statusna. Alhamdulillah malam ini bisa mendengarkan penceramah. Ustadznya ganteng banget. Ya, coba eta. Ya. Ai bapak-bapak udah aman tara loba teh nyeun status. Mana mah status hatta geuleuh ka jelema di statuskeun. Sok eujeun on manfaatna geuleuh ka jelema di statuskeun. Yo nu dipega geuleuhna liwat dijieun status monyet liwat.
di WA ku tatanggana ece samonyet teh si eta nya tungtung napan ece jadi ribut gara-gara naon status abdi mah Pak pernah ngakurkeun ibu-ibu di majelis taklim yo eta tah pasar ya lewat status tukang ngaji eta teh sakit teh tukang ngaji lah komo nu tara ngaji meureunnan nya urang mah ti mimiti hudang sare tapi sare teh HP sok hudang sare naon nu diinget ku ece salaki apa HP oh sa HP ya bapak-bapak hudang sare udah inget naon salaki apa majikan apa HP HP padahal wah kuotaan ya lamun jelema sugan bisnismen heueuh manajer hudang sare cekan HP pantes naon sababna schedule ayeuna naon ayeuna mangkat ka mana bis naon deui lah ece hudang sare nu ditingali nu nagih nya jeung naon hudang sare urang lain bisi kalau mah ya nya baheula mah urang ceuk lamun isuk-isuk rek dahar ngadoa Allahumma barik lana ayeuna mah rek dahar dipoto goreng jengkolna pret nyian status makan yuk tengah poe balik ngaji pararanas ngarujak lain dicoet rujakna tapi naon dipoto coet jeung mutuna pret ngarujak yuk jam 4 mules hayang ngising da kena aku ke dipoto pret ngising yuk kang ngising-ngising diupdatekeun komo cok lamun ece geus boga anak parawan boga kabogoh lah geus moal bisa dititah jeung moal budak ayeuna mah baheula mah ece tah ieu tah nu geus tadua bangkai ye baheula mah urang boro-boro SMA cok kelas 5 SD ge geus katalang ngezo bener teh cok geus katalang peperin heuh lah ayeuna mah kelas 3 SMA isuk-isuk dahar keneh-keneh kudu kaulaan ku kolotna abdi masuk ningali aya ibu-ibu make daster buk ruag-ruag jiga kuntilanak isuk-isuk neangan ku 4 tahun neangan bubur jeung dahar anakna nu SMA teh aya teh di kos kitu anakna anak saha anak manehna nya kunaon anak urang enak hese dititahna karabluk pagaweanna eta sapopoe cecekel HP bahkan cuk main HP teh cek urang mah geus sare manehna main HP tapi ke jam 1 jam 2 ada kerwean jeung kabogohna nya di WA ku kabogohna teh assalamualaikum dijawab waalaikumsalam di WA deui ayang lagi ngapain lagi wudu mau sholat oh iya tuh pasukan pemuda naon tadi teh getek atuh nya anu si Ahmad nu nek tobat nek paeh Ramadan teh nya pan sholat tadi oge cek guru urang nya cek si Ahmad teh lagi wudu mau sholat wah dibalas deui ka kabogohna oleh ci ayang meuni coleh teu lila ngawe ade kabogohna ayang sholatnya udah apa belum udah langsung dipoto nih lagi ruku keur ruku kuat bisa ngabal cenah mah ya lain aja atuh seuk teuing ta ece atawa ibu atawa bapak pamuda ngomong HP tapi sing inget HP mah lain ngajadi bahan pokok atau tujuan orang pokok HP mah sebagai alat komunikasi tapi ulah dijadikan eta HP ngajadi panghalang orang pikeun deket jeung Allah Ta'ala tapi kapoho orang maca Quran da ayeuna pan gampang emang lagi komunikasi teh jadi gancang ayeuna mah ceuk manggil kiai teu kudu didatangan teu kudu komo ustad murah kos uing maca jadi WA ge jadi uing mah ya, pan sok aya nu kudu datangan wae kudu panjer segala rupa geuningan kudu DP heula kudu make manajer segala rupa taktik bagi teh anjing lah riweuh ya bahkan pada mau balik teh kabagi dua apa kudu apal yo mau balik teh aya mau balik dunia aya mau balik akhirat ari mau balik dunia malah mun ceramah sok ngahargakeun pan aya cenah mun manggil ceramah teh kudu Pak ini kira-kira kalau ke Kerawang berapa duit Pak Kiai ini bisa rohnya ya kalau daerah Kerawang mah biasanya 10 sampai 12 juta waduh saya cuma punya uang 5 juta bungeun tah bahkan lamun dibere sakitu kita teh ngawe ade tah kiai nu geblek mah ce ngawe ade tah teh kurang nya kurang 2 juta atau kurang 1 juta ngawe ade aya da panitia nu pernah korban ku kiai nu kos kitu ngawe ade tau ce nu kitu ngaranna mubalik dunya aya di mubalik akhirat ari mubalik akhirat mah coy dipanggil ceramah geus ceramah diberi amplop teu ditarima diberi berkat teu ditarima geus ceramah teh turun ti panggung asup kana mobil langsung balik manehna mah sababna nu diteangan ridho Allah manehna lain amplop tah nu kitu ngaranna mubalik akhirat ari mubalik dunya mah sok ngahargakeun daek ceramah lamun pas hargana ari mubalik akhirat mah diberi duit ge diberi amplop teu ditarima tah mubalik akhirat tak uing mah ce mubalik dunya akhirat oh nyaho atuh ce ngeuing balik hayang teu bisa dibuakeun pantok pamajikan
nya tapi tenang ari abdi mah alumni Ramerta mah ceuk teu meunang ceramah ngahargakeun haram hukumna moal dianggap murid ke ku ama nya makana abdi mah ceuk ceramah teu ngahargakeun dibere gedenya alhamdulillah dibere leutik cirian panitiana tapi moal cina cicing emang geus apaleun lah sakitu nya sarua kenyang nu di ditu we lah pokona kitu lah pokona malah nya ngarti meureun kitu nya ieu viral mah ieu direkam soalna ceuk ya hampura cek tapi kamu ngaji teh cikeun ya jadi euna ya cek kudu boga target ulah tepikeun ka kamari 11 bulan sibuk wae jeung HP ayeuna mah wayahna urang teh diajar pepegatan jeung HP mulai ayeuna naon ngahubungkeun hubungan baik jeung Quran supaya Quran engke di poe kiamah ngajadi syafaat pertolongan pikeun urang sadayana yasfa'ani yaumal kiamah nu bakal nyapaatan di poe kiamah teh dua kahiji puasa kadua naon nyaeta Al-Qur'anul Karim bahkan engke puasa bakal ngomong ke hadirat Allah cek puasa ya Allah ieu jalma nahan sahwatna dina waktu beurang teu dahar teu nginum teu jima kana ngalaksanakeun puasa maka ya Allah ampunkeun dosana ieu asupkeun jalma ka surga puasa ngomong termasuk naon Al-Qur'an ge ngomong cek Qur'an ya Allah ieu jalma nahan sahwatna peuting teu sare karena maca kaula ijinan kaula pikir nyapatan nulungan eta jalma disapaatan ta engke ku Qur'an ya makana urang raih sapaat Qur'an ayeuna hubungkeun urang ka Qur'an ku cara engke masuk Ramadan naon baca eta Qur'an makana alat Qur'an nu kurang dibaca ayeuna geula persiapkeun nya lamun ece geus teu matana geus rada rabun meuli kacamata nu anyar tah kos abdi ya kacamata meunang meuli anyar ieu ce 2,5 juta ieu nya ieu ce uing make kacamata lain gagayan pan sok aya geuning ce mau balik anu gagayan make kacamata padahal matana teu kunana uing mah teu emang geus emin nya anu belah dia 2,5 anu ieu belah dia 1,5 tah lamun ningali nini garoreng saja nya jeung dia emang itu penyebabna gara-gara nini uing ya apa uing mah ceung wapoe teh kukulilingan we ceung ngajar majlis talim apa di majlis talim teh ceung makhluk teh kan dua kahiji nini kadua anu reuneu nu ngarorana mah pan ka pabrik teh ka pabrik kararap makana di majlis talim teh pemandangan endah liuk peot liuk debrot liuk peot eta akhirna karek ge euceu ngajar rotinan 3 tahun geus kena penyakit emin makana alhamdulillah di dieu mah Allah nu ditunda nini di hareup ngan aki-aki doang ya nuka tilu nuka sabaraha nuka opat niatkeun dina hati urang tahun ayeuna hayang bisa berbagi ka sasama karena dina hadis Salman salah satu ayeuna dawuh Nabi bahwa bulan Ramadan teh sahrul muwassati nyaeta bulan ayeuna hadirna kepedulian urang ka sasama titip ka urang ti Cinde Selatan ye tahun ayeuna kudu geus mulai dipikeun dina hate jeung pikiran urang ya Allah tahun ayeuna ya Pak Haji mere THR moal Pak Lurah mere THR moal bos mere THR moal entong ayeuna mah ganti mindset urang eueuh apa teu mindset mindset geuning eueuh lamun main badminton kudu make mindset mindset tetep mindset pikiran urang unggal tahun teh urang teh ngan damprak we ayeuna mah ganti tahun ayeuna mah naon mere naon sababna aliyadul ulia khairu min yadis sufla tangan nu di atas lebih baik daripada tangan anu di bawah ieu mah asal geus tanggal 25 sinarieun wah haji can mere teh ya sinarieun bos can atuh sia teh irahan ningkatna unggal tahun teh ngan namprak wae oke ka para ustad leungitkeun tong hayang diberi teh entong para ustad tenang we engke hararideng nu hideng mah jamaahna ya abdi matara alhamdulillah gitu unggal tahun teh ada geus mulai nyicil rek babagi ya ka dulur kabaraya nya geus meuli Indomie geus meuli ayeuna sadencis ya geus meuli eta geus meuli mah jeung bagikeun tapi dang kege urang masuk dibere deui ku batur ceuk kitu tah ke dibere ku batur aberekeun we urang mah nya atawa kieu lamun eueuh teu modal ya ceuk pan ke eueuh bakal meunang eta teh geuning botol sirup ABC kongguan baper tango terus ayeuna sadencis tah eueuh mah hayang mere tapi eueuh embung memodal tah pamere batur berekeun deui ka batur koret si koret mah kitu dah pamere batur diberekeun deui nya maneh dibere baju ieu nya kudu nu nganana aya dibere baju teh XL nek dipake wah gede teuing
aing boga ustad dianturkeun eta XL ka guru urang nya ka ketua MUI apa namanya nama S geuting mah teuing teu diberekeun XL tah eta murid durhaka geus kitu ngaranna ya lamun mere baju jeung sarung jeung ustad sesuaikeun tingali pangawakanana ukuranna naon nya ieu kudu padu wae merekeun teh supaya kapake ari abdi mah ya pangarsa alhamdulillah lamun di lembur teh ibu-ibu teh lamun kitu teh naik lebaran teh sok mere THR teh sarung BHS ya BHS na anu masterpiece teh geuning ya nu hargana 4,5 juta ya tah hampura ya Pak Kiai Pak ajengan Pak Ketua MI abdi na mah teu make BHS ya ari make BHS mah lamun acarana tabligh akbar cara gede jadi sesuai jeung amplop kitu heuh nah ieu mah nya sakitu aja urang teu kudu make BHS nggak make nu kieu we ceuk nya tah ceuk ieu urang teh tan unggal bulan atuh ngerotinan tibang 2.000 5.000 sataun sakali mah mere ka guru urang nya guru urang teh supaya lebaran teh geus teu pararusing sok aya kieu ye sok aya ustad ngimaman poho rakaat heuh teh geus 2 rakaat nangtung deui ari jamaah mah nya ngiluan we nangtung deui tapi anu ngeunaheun mah karek sarokat geus assalamualaikum oh subhanallah ayo we langsung dah yang teh anggeus teh geuningan ya lamun aya ustad tarawehna 2 nangtung deui geus hiji assalamualaikum ulah diomong kieu ustad teh geuningan kumaha si salat teh entok ece nu mikir berarti can dibere THR sabab eta ustad geus aprak-aprakan pikiranana ya da ustad ge lamun geus ayeuna baju geus kabeuli ayeuna duit aya sarung geus ngarampak moal nyasab ieu moal mantak nyasabna mah eta can hararideng ya sataun sakali nyeun buket ece meuli sayur meuli sarung atuh henteu beas ke sarung gajah ngising atuh ece baju koko anteurkeun ka guru urang nya abdi unggal majlis salim teh kitu alhamdulillah di Lompok teh ibu abdi nyepeng 18 majlis talim ibu-ibu encan bapak-bapak moga alhamdulillah lamun lebaran teh pinuh di imah teh Bu parcel segala rupa nya mah teh sok dibagikeun deui tapi memeh Ramadan mah ayeuna babagi sorangan naon sababna jalma anu mere sedekah di Ramadan teh dilipat gandakeun ku Allah pahalana apalagi Pak lamun urang teu bisa mere THR kos batur minimal mere buka ka jalma anu puasa dina waktuna sabab jalma anu bisa mere buka ka jalma anu puasa dina waktuna hiji dihampura dosa kadua disalametkeun tina neraka nu katilu meunang kloningan pahala ti jalma nu eta puasa tanpa ngurangan pahala jalma eta puasa nya sahabat nanya ya Rasul apa eta teh kudu mere dahar sapiring kudu mere cai segelas lain sok sanajan ku seteguk air sargot susu atawa sapotong korma nilai pahalana bakal diberikan ku Allah rupa tadi makana ece ye lamun bulan puasa ece barang beli teh ye sing inget ayeuna geus aya budak ngora di dieu rada loba barang beli teh lamun meuli kolak biasana 3 ayeuna mah meuli 5 anterkeun ka dieu 2 panggepan parasia di dieu dengan aya 2 kolakna ya anterkeun 2 bapak-bapak ayeuna boga kadaharan meuli bala-bala 10.000 15.000 5.000 boga ka imah 10.000 anterkeun ka dieu naon saudara ketika aya jalma berbuka ya Pak bukana teh ku kadaharan nu kurang diberekeun atawa ku inuman diberekeun lamun ayeuna jalma nu buka eta teh nilai pahalana poe puasa eta teh 1.000 bapak ge meunang pahala 1.000 ti eta jalma lamun pahalana eta jalma teh 10.000 meunang 10.000 makin loba jalma nu dibere buka puasa kurang makin loba nilai pahala keur diri urang ngan make gan lamun hayang babari modalna teu gede meuli aqua gelas pasti jelema lamun bukan nu ditiangan cai pasti jelema rek ustad tah nek satengah ustad nek jelema badeg atau setengah badeg pasti pangheula ditiangan naon cai makana ece engke beres rajaban ece mareuli aqua sadus ewan bawa kamu sholat insya Allah mual bisa sholat taraweh pinuh ku aqua tapi nilai pahalana luar biasa ece engke lebaran meuli baju cek tong jeung sorangan mun ece boga indung jeung bapak keneh seragaman koplan jeung kolot teh nya kos batur geuning cok lamun lebaran teh sok keluarga besar teh geuningan kela ece alakur keneh teh jeung kolot nya beusi anu teu akur oh nya uing kamari Pak ieu aya jelema masyaallah anak durhaka eta mah yeuh imah yeuh kela yeuh imah dipanggieun yeuh
kawin sekolah disekolahkeun ku kolot kawin dikawinkeun ku kolot hayang imah dipangnyieunkeun ku kolot teu boga mobil di mobilan ku kolot ayeuna tibang kolot salah saeutik geus mang bulan-bulan teu nyabak ka imah kolot aya di dieu kos kitu moal nya moal aya nya tak euceum mun boga keneh kolot lebaran kopelan jeung kolot make bajuna bareng nya urang teh ceuk ulah waka ngarasa bangga euceum lebaran make baju nu merekna hikmat boga teu urang dia baju nu merekna hikmat ih blangsak amat urang mah geus boga 8 euceum nya anu hiji hargana 2,5 juta teh geuningan da ayeuna ge balik ti dieu uing maka bali euceum make baju nu ulah kabangga salaki make baju alus tapi ari kolot urang bajuna garoreng kene pas lebaran ulah waka meuli bahkan mun bisa mah memeh urang meuli baju kolot heula sok gindingan kurang meungpeung keneh keur aya nya apalah artina ke eueuh hayang meulikeun baju nu bagus tapi kolotna geus teu aya makana mereka kolot mah ulah nungguan aya nu aya we heula abdi ceramah daerah mana mah harita teh Jatisarinya eta udah ceramah pangersa aya bapak-bapak ceurik auk-aukan jiga budak cek abdi teh kunaon eta bapak-bapak teh ceurik sing horeng kieu manehna baheula ieu hayang nyenangkeun kolot ngan hirupna susah keneh usaha nerekel tapi ka sukses geus sukses teh ayeuna hayang ngimahan kolot hayang ngajak ka jalan-jalan ka kolot hayang ayeuna naon teh mere dahar dungna ka kolot tapi kolot da tos teu aya bersemayam di dalam kubur tah urang teh ulah tepi ka kajadian kitu hayang meulikeun baju nu alus tapi kolot teh geus teu aya hayang ngajakan ulin jalan-jalan ka kolot teh geus teu aya hayang ngerombak imah kolot tapi kolot teh geus teu aya meungpeung keur aya keneh komo ayeuna engke urang rek lebaran senangkeun kolot urang mak geus tong masak naon urang nu masak ke lebaran mah kurang dianterkeun mak geus tong meuli naon urang nu meuli mah mak engke jalan-jalan lebaran mak ngilu jeung urang mak mah tarima calik we ngan titip ke urang dieu lamun ngajak kolot lebaran ya budak merangke lamun sukses mudah-mudahan sukses mun urang teu kabeuli mobil Avanza atawa urang teu kabeuli mobil teroris terios kade ulah sok nunda emak jeung bapak ditunda di tukang make kol buntung ya urang masuk sedih maneh nama dihareup jeung pamajikanna hahaha seseurian emak nama di tukang jeung akina nyalakel payung kieu jaba pantura jalan goreng panjang wabruk dibawa ulin ka Jatiluhur tapi ka Jatiluhur mana ting murag di mana anak durhaka anu geus kitu mah jadi engke lamun poe lebaran ngajakan emak jeung abah ulin kade titip emak jeung abah tuna dihareup urang pamajikan ngalihan mak bah dihareupeun bae urang mah di tukang jeung barudak ieu mah emak di tukang salakina supir tembak teh geuning anu nincak teu kira-kira geuningan guabruk nya menang 10 kali gabruk ge murah emak nya mending deui kapanggih deui coba lamun teu kapanggih sadak durhaka nu geus kitu mah ya jadi aja lebaran niatkeun hayang bisa babagi ka hiji babagi ka kolot kadua babagi ka duduluran katilu babagi ka tatangga kaopat babagi ka fakir miskin ka budak yatim oge lamun urang can bisa babagi kos batur mere teh itu ya minimal naon isukan puasa urang mere buka ka jalma anu rek buka di mana di masjid di majlis taklim atawa di sisi jalan jadi lamun meuli teh ulah keur sorangan doang tapi leuwihan anterkeun ka masjid sanajan 2 anterkeun ka masjid sanajan bala-balana 10.000 jadi urang mah makanan wajib teh lain korma bala-bala can sampurna urang buka lamun can aya bala maraha ceuk wah setengah 12 ceuk nya rarateul ceuk padahal urang teh can ngadar pindang ieu teh nya jaba ayeuna rek dibere pindang biki rarateul wajigan mah ye aya pindang mah geus penting oyak kieu ya lain beuki pisan pindang teh kitu tah anu dikeuretan teh geuningan nya apa ari ceramah mah tergantung lembur abdi ceramahnya mah kamari poe Sabtu di Cilebar balik menang beas dengan keur panen di Cilebar ngaji Jatiluhur dibawakeun lauk anu 4 kilo hiji dibere 3 Jatiluhur pan tempat lauk ceramah eueuh di peleret pan tempatna guci balik menang guci atuh ce nya ceramah di Cicinde teuing menang naon ya nya jieuna menang ieu tah nya geus teh sakieu nya mudah-mudahan urang dina menghadapi menyongsong
bulan Ramadan ieu urang biasa menghadapina kahiji ku hati anu gembira, kadua na ku niat naon ku batin anu hade, artina urang hadir ke niat-niat nu tadi, sehingga engke teh urang masuk ke dalam bulan Ramadan teh urang bisa ngamaksimalkeun berbagai macam ibadah anu geus diniatkeun ku urang. Mudah-mudahan urang diberi hidayah jeung taufik tiasa nyampe kana naon nu kurang diniatkeun. Nya nu terakhirna ece persiapkeun naon ayeuna dohir urang di Ramadan. Naon persiapan dohirna nyaeta ece tadi Quran. Lamun ece boga mukena Bapak baju koko sarung enak seusehan. Sabab engke urang dina Ramadan teh bakal loba ibadah nu dipigawe. Pakaian urang mah urang Islam di Indonesia mah lalaki make sarung, awewe naon bajuna baju koko, make peci. Ibuna naon make mukena. Mukenana ceu seusehan. Pan ece mah nya mukena 4 bulan sakali, can bau tai can diganti. Nya seusehan ece. Tadi teh cekur urang eta jalma nu hirupna pinuh dosa jeung maksiat tapi bisa ngamulyakeun bulan Ramadan isian Ramadan ku ibadah ngajadi ahli sorga. Urang ge pan sataun teh pinuh ku dosa jeung maksiat urang bersihan ku cara ngahormat bulan Ramadan maka ece anggoan-anggoan sing bagus ayeuna masuk Ramadan. Cuman titip ka ibu-ibu engke lamun salat tarawih ulah make mukena nu rame teuing nu polos we bodas. Karena aya ibu-ibu salat tarawih make mukena nu aya renda-rendaan teh nu aya bordiran. Batur kuat aprak-aprakan. Allahu Akbar. Allah meni alus kitu. Allahu Akbar. Da kamari mah di Karawang Allah. Allahu Akbar. Angke balik tarawih ku nek ditanyakeun. Allahu Akbar mahal tuh nya. Kuat aprak-aprakan. Geus bae ece lamun tarawih mah anu polos. Ke lamun urang salat peuting make naon baju nu bagus. Bapak ge salat ka masjid tarawih sing bagus, ulah Jumatan doang, ulah engke salat Id doang. Naon sababna? Cek Allah taala pandina Al-Qur'an di mana orang rek ngalaksanakeun ibadah khususna salat apalagi berjamaah naon diparentahkeun sitah ngaginding. Jadi salat teh ulah padu wae. Ieu mah salat make celana training make kaos. Cok malaikat rek main poli lain teh euy. Ya, da budak mara ge diajar kita nya, diajar salat terapi kita alhamdulillah tuh marake saragaman. Ari itu nu marak nu tadi sambutan eta bajuna saragaman naon ieu tah? Oh cicinta getek ya, masuk ganti nggak hiji jeung tukang son, ya. Oh engke mah saragaman baju koko gitu tangan ayana dia cicinta getek halus kieu diajar gitu salat teh sadajan ngorak kene rapi geus make sarung baju koko gitu. Mun bisa mah saragaman gitu kos ibu-ibu ngadat yeuh mamah ge saragaman wae unggal bulan. Bila aku saragaman satahun sakali mun ulah ngadat ka mangge nya hayang saragaman. Ya pan ibu-ibu mah saragaman wae segala rupa teh. Ngaji saragaman, ngabesan saragaman, posyandu saragaman, kanu paeh saragaman. Makana baju teh mah di lomari pinuh, bahkan salakina mah geus teu kabagian tempat di kadusan. Ya, tapi lamun di kaundangan ngomongna kumaha coba? Teu boga baju urang mah. Ya, teu boga baju, ari baju atau salomari baju saha sih. Makana ibu-ibu mah bajuna tiungna rupa-rupa, salakina paru-paru. Ya, ada usum pangajian emang saha anu senang? Awewe usum rajaban muludan mah yo coba di abdi yo lamun usum rajaban sok silih hutangkeun teh geuningannya silih hutangkeun main apa numpak odong-odong teh geuningan bring ka majlis taklim anu jadi itu teh lamun ceramahna nu rame hahaha surian beri beuteung pan nya ari pas tek dahar sepun balik teh ngareblak ngabaso di tukang baso teh seselfian susurian hahaha nya isukan ngaji deui kitu wah di pengajian borang dahar susurian lapar keneh ngareblak baso hahaha salakina mah di mah. Ya, bahkan aya abdi mah ibu-ibu emang ge ceu alus ngaji ka mana-mana ibu mangkat ka ditu tapi kade lamun nek ngaji ngejo heula kaulaan heula salaki ieu rek ngaji kieu bapana aing rek ngaji nya beusi sayang ngejo mah tanyolokeun bae majikom ieu nya dengan sangguna mah meuli salakina si tanyolok sorangan ceuk salakina keur peuting aing teh ulah nyolok ini tanyolok sorangan sih ya eta pamajikan durhaka kos kitu mah ceu kaulaan heula salaki urang geus di kaulaan karek eueuh ngaji sesalaman bebeja salaki teh tadi eueuh ka dieu bebeja teh salakina bapana urang rek ngaji rek laju ustad di pulakata lalajo pamainna mah pan udah main lamun balik ngaji pan ngomong-ngomongkeun ustad ngakur-ngakurkeun tah ayeuna ge uing bakal diakurkeun jeung ustad anu di masjid yakin oge rame anu di masjid jeung ustadna teu rame pisan cenah nya wajar we teu rame ge urang mah murah tuh ceu menang nu rame mah sesuai dengan harga tuh ceh. Nah jadi heuceu siapkeun nek Ramadan termasuk sajadah tempat sholat. Ya titip ka ibu-ibu.
awewe mah alusna ibadah teh di jero imah. Makana ka bapak-bapak urang lamun nyeun imah teh kudu aya boga tempat khusus keur ibadah. Urang kadang keur salat teh di lamun nyeun imah teh aya naon ayeuna kamar depan, kamar tengah, kamar tamu, terus keluarga. Tapi kadang mushola mah ditunda teh di tukang teh. Lampuna anu 5 watt hararium. Ya, mending jeung deui eta nu leuwih parah dihijikeun jeung seusehan jeung setrikaanan. Kade tempat salat tong dihijikeun jeung burak-burak buruk-buruk. Aya di dieu tempat salat dihijikeun jeung burak-burak buruk-buruk. Ya kala orang beungeutna ge da jiga seusehan ya katu. Entong atuh tempat ibadah ka Allah mah khusus kamarna sing bersih, sajadahna sing empuk, lampuna sing caang supaya ulah keueung. Kumaha rek khusus aja coba tempat salat di imah lampuna 5 watt ditundana di tukang. Jaba aya nu tas paeh anyar coba. Ocut karek takbir Allahu Akbar. Puriding. Waduh. Rarasaan. Geus moal balik. Ayeuna eueuh tempat salat dihijikeun jeung berak-berak buruk coba ayeuna karek takbir Allahu Akbar. 2 bak di wae. Coba hujan Allahu Akbar tuh kuringan beriak di wae. Coba rek kumaha usul salat. Jadi tempat seusehan mah tong dihijikeun jeung tempat salat maka memeh Ramadan ayeuna tempat salat urang anu kotor, anu aya bag-bag buruk bersihan. Naon sababna urang rek asup kana musimul khair, musimna kahadian, musimna ibadah. Siapkeun nya zahirna nya batinna. Ka Banten jalan ka Banten naik roda nyoren bedil, hapunten abdi hapunten bakakak anterkeun ka mobil. Hadani Allah wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Ya Allah ya rabbal alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tu'allimuna ilman nafi'an naf'an barakalana walidinika walinnasi ajmain. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nasta'iduka ala fasadi fina wa nas'aluka ala salahi amrina kullih. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqanna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maskura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura. Allahumma la tada' lana bi majlisina hadza dhanban ila ghafartah wa la hamman ila farajtah wa la karban ila nafastah wa la aiban ila satartah wa la maridan ila syafaitah wa la dainan ila adaitah wa la qadaha la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah ila qadaitaha wa yasartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana bi Sya'ban wa balighna syahra Ramadan wa hasil maqasidana waghfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa dzunuba ummahatina wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian acara Isra Miraj pada malam hari ini yang telah kita hadiri bersama. Atas nama panitia penyelenggara
kami menyampaikan banyak terima kasih atas perhatiannya. Pemberitahuan untuk seluruh tamu undangan dimohon untuk makan terlebih dahulu. Atas nama panitia penyelenggara, kami menyampaikan banyak terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf dalam penyelenggaraan pada malam ini ada hal-hal yang kurang berkenan. Begitu juga kami selaku pembawa acara, bila ada ucapan dan tingkah laku yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya jumpa, di lain hari bertemu lagi. Siang-siang makan kuaci, makan bareng aura kasih. Kami akhiri acara ini. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.